acara urang kawitan bae. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Maha binuji Allah lungsur rugi-rugi kanikmatan ka urang sadayana tangtos kalebet nikmat anu ayeuna. Alhamdulillah dina saha anu ayeuna urang tiasa kempel di Masjid Al-Kafah tujuh sareng agenda panitia Gema Ramadan wirehing setiap ahad diayakeun bahasa kalebet ahad anu ayeuna insyaallah kanggo di Al-Kafah mah kajian anu haduah. Ngaturkeun nuhun ka Ustaz anu parantos sumping kalayan anjeunna aya dina kasehatan sok sanaos agendana kalintang sibukna kantenan dina saha anu ayeuna moprok kegiatan kalebet full di Ciganti trip anu di kukuhan ku para pemuda Persis Jawa Barat rehing ngayakeun daurah istimbat Dewan Hizbah. Namanya ngobrol sekedap rupina mah anjeunna dukeun kaungi anjeunna alhamdulillah biasa sumping ka Al-Kafah dina raraga nyumpingan panggulem di pimpinan jamaah Gading 72 Desa Ciluncak Kecamatan Cangkuan. Supados teu seueur nyang kolongkana matos kumargi sakitu sumangga dihaturan ka Al-Ustaz. Alhamdulillah wa syukurillah syukur la ilaha illallah wa ta'ala syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa rahmatullah. Patawi salam akhirat yaumul layan mengingat sabar tukir kami
Jadi dunia mah sanes dua lajeng ku apa diterima itu sifat dunia ke kahiji lahibun, dua lahun, tilu zinatun, opat tafahur, lima takah. Eta sifat kehidupan dunia teh. Hiji lahibun. Naon lahibun teh? Main-main gitu. Dua lahun. Lahun teh ngarare itu punya mah. Tilu zinatun biasa papaes. Opat takatur paro-paro. Lima tafahur pasombong-sombong. Begitu. Karena kuala diterangkan gitu kita punya nyata. Dan kehidupan sebenarnya ke di akhirat. Wa inna darul akhirati lahiyal hayawan. Laukan ya'lamun. Dan sesungguhnya negeri akhirat itulah kehidupan yang sebenarnya. Dan kita itu panak kalau terangkan santan aina hidup teh tapi hidup teh hati-hati ya. Anu di pidamel ayeuna kudu jadi kauntungan di akhirat. Kaiji punya teh lahibun permainan antong dipilun karena permainan dunia kurang melaksanakan anu bersifat ukhrawi ya itu. Kurang diajar yang penting. Hari kurang teh makhluk nu dibere akal. Margi urang mah makhluk nu dibere akal pagawean teh kedah ditimang-timang heula. Pagawean teh kedah dipikirkeun heula. Supados ulangan sakadar barang gawe. Upami sakadar barang gawe teu nganggo pertimbangan akal, nu kitu disebut lahibun. Ari keur manusia mah sanes lahibun tapi kedah amalun. Amalun sanes lahibun. Amalun. Naon ari amalun? Naon ari amalun? Pagawean. Ari setiap pagawean amalun sanes. Ya. Jadi kalau manusia mah barang gawe teh kedah dina derajat amal. Topina lahibun. Nah gitu. Kumaha ngabedakeunana? Contohna we heula. Ari domba amal beramal atau barang gawe? Domba barang gawe punya domba beramal. Ngomong pakai itu mah sifat soleh, domba beramal soleh. Jadi domba mah sanes beramal tapi bekerja. Pikir. Ari manusia mah amalun. Jadi ari amalun teh pagawean
pagawean dibarengan ku kasadaran. Jadi man aya amal dinisbatkeun kana sasatoan. Memari jamana memeh barang gale ditimbang-timbang heula pan dibere akal. Ari domah mah keningali indung, keningali sapergi tengah itu hari jelema mah diraku. Nah, gitunya. Jadi jamama kedana beramal atasna pagawean ditimbang-timbang heula. Nah, itu. Ku akalna jika hari maihan cek akal bener bahwa agama cek akal salah maihan hari maling cek akal jalan cek agama bener betul Pak melalui akal disebut nuhyah. Naon nuhyah teh tina nahyun teh nyare. Naon pana akal disebut nuhyah dasok nyare akal teh akal nawai nyare nyalakeun mudek maling teh cek akal nawe salah. Mudek maihan teh cek akal nawe salah. Mun jina teh cek akal wae salah. Nah gitu Pak. Eta teh ngabedakeun antara manusia jeung sasatoan. Dipaparin akal nemawi memeh barang gawe timbang-timbang heula ku akal teh. Aparata ilul ngan loba jalma anu kedul ngagunakeun akal. Jika jadi cari pertimbangan agama cek akal. Numari kelompok Mu'tazilah cek maranehna najan agama encan nepi anggawe dihisab dina poe kiamat. Najan agama encan nepi, najan Quran encan nepi. Naon alasanna kapan diberi akal? Minimal ku akalna bisa keun bener jeung salah. Contoh maihan gitu. Cek akal bisa kan. Kamar make agama. Jadi lamun aya jalma nu maihan teh geus ngalanggar kana putusan akalna. Jika jadi manusia mah makhluk nu beramal nyata mun memeh barang gawe ditimbang-timbang ku akal. Memari oge digambarkeun akal teh seperti cahaya. Jiku akal katingal dicaah bae salah ieu bener ceuk akal. Lanjut ke ayat ruhani. Kaima langkung dirinya langkung menes deripa. Mencek akal salah mayan kok mencek rohani mah rakit rohani. Dan mabih setiap jalma diberi modal yang sama disebut nurani. Ayat nurani Bu. Ada Pak. Nurani itu ulang mana? Ayat nur aini. Nur aini, nur cahaya aini, panon cahaya panon. Nurani dua cahaya. Nurun cahaya tambah alif nun. Nuroni dua cahaya. Itu bahasa Arab. Masjidun masjid tambah alif nun. Masjidani dua
sewa masjid. Baitun imam, 2 imam, baitan itu cek bahasa Arab besok. Hari bisa mah. Nurun cahaya, Kamalibnu nurani 2 cahaya, cahaya akal, cahaya luar. Kita termodal, ya acaranya itu agama macam. Salman Al-Farisi, anjina orang Persia, nama negara Iran, pusat agama Sia. Baratoma pusat agama Majusi. Anu mangeran kana situ. Salman temilu lain, jadi akalnya di jalan. Manya diurungkan ku orang paleman ku orang bisa maklain gitu. Kedua Abu Dara Al-Ghifari perang Ghifar. 10 lindung dina nyemah kana patung berhala kan di Masjidil Haram wae 10 lingkar teh yang 370 patung. Dan 5 katanya nyalieun teh. Teu Abu Dara teh hati dijieun ku urang disemak ku urang. Mun teh maneh mah nyemah ka kuling. Jalan ini nanti manya itu kan, ya akal di jalan di Madinah. Ada budaknya bisa asup Islam, bapak macan buku tradisi dia pada bapak nama ada buat ya. Di imah aja pangeran betik pada dia terus cuma para ibadah. Eta geus dialog di bawah maupun papanak paduh batu cenah geus we agama nu anyar. Sampai agama anyar kitu Pak. Seieu wae Pak, tanah penting geus sare bapana teh digotong lah. Pangeran teh alus ke dikatukan kana wadah duka. Pangeran teh kurang suki-suki pangeran dulu. Jangan lah. Paling itu papi nawaran kita. Kita mah kamu kanana saat campur ke pangeran. Kurang ajar cina kadek cina gua ingin bersihan di pangeran itu nanti. Bari di bahanan bedok kadek cina. Berarti kan berarti saya gotong ni berarti arum gede. Barang budak perlu semua di mana cina nyawe nawada rumah. Saat ini meminti muka akan banyak pangeran itu ngelawan. Banyak pangeran di Naruto terus begitu. Nah akhirnya maroba masuk ke Islam. Nah gitu. Jadi akal rohani tapi naroba jama anu teu ngagunakeun akalna. Orang yang mikirnya pada isi oke baik. Hari ini korupsi menggunakan akal. Rohba. Dohir menggunakan akal. Cek dohir. Tapi secara hakiki itu katakan menggunakan mohon korupsi nanti. Dan cek akal lagi salah. Korupsi cek akal lagi salah. Jadi akal terus didominasi ku kekuatan hawa. Mari kalau stres juga paparan tapi terus itu Pak. Lajeng kanya harap ngalung sudut itu dulu. Berarti urusan akhirat lain urusan akal. Mau bisa sih Pak. Akhirat mah Tomboro akhirat kali supaya namanya perkiraan, tapi kepastian itu tidak benar. Mana pertimbangan bakal isu, tapi akhirat mah bisa. Nomor di bulan surat Al-Baqarah urusan akhirat mah lain yakin tapi yukin.
akhirati hum yuqinun sanes yakin. Yang paranina karena akhirat yakin sanes nyanti dirinya. Nah itu di mana yakin nanti karena itu proses akal. Hari ini kaya alam di menang saha. Itu Pak, kaya termakhluk itu bisa nyiptakan dia. Ya, ya mau Allah. Kemarin itu Allah kawasan nyiptakan akhirat itu. Cek orang kafir aneh menyebut maut hirup ya. Membaca Quran aneh mayuna sangke Pak membalik memikir aneh mayuna hari ayana akhir di akhiratna urang teh tina aya ayuna maut ke aya di akhirat hari aya ayeuna mah asalna teh aya aneh mana ya aneh ayeuna Pak pada urang mah asalna teh aya ini jadi aya juga kieu dari bapak ibu jika kita yang saha ya Pak rasanya segitu kaya ibu baik kaya juga kajol dan salah mikir itu Pak kurang ninggalin manjung nih halus itu teh ninggalin pakai teh kami buktinya kapan TKW diperkosa padahal rupanya malah jajaran pasar tapi nak sabar kataji ninggalin pakai kau biasa ninggalin mancung ada ninggalin pakai itu kayak kata menari ya sahabat nalo orang ada untuk orang kahayang ayah biasa. Jadi ayat nanti disebut nikmatul ijah. Disebut nanti. Manfaat apa di ayat itu tidak kurang nanti. Dua ayat, ayat biasa. Terus sebab itu terima putusan Allah. Jadi manusia jika ternyata dibanding makhluk manusia mah terhormat syukur kenen kuring jadi manusia itu usaha itu payah nawe kamu sama di Roma ayah nama nah kudu bareng sama ayah anu ngawan domba negroid hidung pegawaian nama di padang pasir atau hidup nanti meni semua era hidung coba di negro itu mana hidung bisa nya wajib haji nuka itu lah umroh ke tepang hidung nanti bisa tapi ada galanis itu Pak cuma nama hidung mah dipegang aja karunya tengah poe ngangon domba pas nanti kalinya dipegat ke hidung mati tawaran cai kali di luar dugaan ditolak nah gitu kaget hidung mana bulan puasa paling ditawaran cai ditolak sakit tengah poe cek hidung mana pakai nolak jawaban kedua lebih dirinya Pak mengagumkan nanti ana so imun kuring berpuasa puasa sunat bagaimana jawabannya cek Ibnu Umar nah pakai puasa itu Pak cuma jawab nanti ya kuring teh isu-isu keluar bareng jeung domba di tempat pangangonan bareng jeung domba balik pas sore bareng jeung domba mun kuring teu puasa naon bedana kade rasa-rasakan untuk puasa domba berarti jelas
namun doma 5 ngan kade bapak terido menjadi pangamonan batur bilang doma jadi kena si kedua lamun di pangamonan ayah aji ngagogok udah tong dilawanan ngagogok tuh ipatunya mana kabar tah itu germa puasa dengan dirinya manusia darajatnya langkung luput tibatan satu kuluna nganuhunkeun ku Allah diciptakan jadi manusia teh tapi sejama nu hidupnya seperti satu ulah ida kal an balum Allah jadi tombol agama akal wae geus teu digunakeun Pak. Ya sing murid mah prihatin ningali barudak mora awan lalaki barudak nya beringan-beringan tertubuh potongan biru. Pakaian geus tertubuh potongan apa ayeuna mah? Bau tertubuh potongan ayeuna mah wah rupa-rupa pisan. Bare itu masih kuring menaik kapake pokok pada nyolek kudu rapi. Udah pakai minyak rambut, balik rumah. Mereka perlu rame juga harus mopok. Untuk itu tak enak. Akhirnya itu dia kata pukul lah potongan dulu oke. Dulu pakai pakaian celana swag satu kira lebat. Nanti tadi tambutan. Swag satu enak swag itu alat mahal harganya. Jadi potongan hidup itu seperti apa? Jadi potongan hidup itu jelas. Umpamanya ada almarhum dilunggu bisa. Datang bandre di modalan pun bapak kita lagi lah dilunggu mencari modal. Pamana 11 2000 boga 1000 tapi yang 11 itu deh pemahaman 511 bulan cewek 11 itu kan cewek kowe minta di modal aja modal itu kita memang kita pergi lugu bisa balik di masjid dari tekannya di mana teh kamana we geus jam 7 pukul 5 sabaraha pagi ka imah karena angkot bareng mereka depot ada istri mapa anu mangwa aja potongan nanti gigiran dibelah teh dah kekerek turun rek diwatosan itu cenah teh beningan soek acupna lain waduh jadi potongan itu dan gitu Pak ya baru selesai dan melalui hiji akal kurang jadi lelaki jadi awet tadi putusan dia rek lalaki rek awewe dipaparin anugerah nurani kantor itu menghidaya ternyata cukup bening wakal wumpul teh nya Allah ngarusulkeun Quran mutus Rasul tapi hirup teh gitu Pak seperti Ramadan ini lah harus kuatan tuh tapi dia yang nama iman gitu mana emot bulan sama Ramadan kahtim itu nah di bulan Ramadan itu dari bulan Sejin Pak dia mah iman dari tah gitu Pak melemah hirup teh jadi cukup kubariza perlu akal cukup akal umur perlu agama muncul kata rasa mun akal ditanya hari bulan selalu dikenal tadi dia perlu nanda dasar rumah umroh ini atos makalah kamu jenazah umur patali kesehatan patali mangga tapi kadenu pokoknya umroh numawi sauna iman wa
mampiro lahu. Namun kepentingan mampiro semen ke akhirat Pak. Datos menang mampiro maka surga kaituna. Untuk menang mampiro mah tasawuf teh diantaranya cara menang mampiro mufiro lahu mata kodama min itu. Jadi urusannya ada. Ku Allah diuningatkeun di akhirat teh aya anu salamet aya anu cilaka. Anu salamet kemana? Jangan lu kenging mampiro apa. Terus kenging mampiro mah terus beres Pak, masih mereka terus nganggikeun mampiro teh kunci pikeun ka surga. Mampiro teh panto pikeun ka surga. Teu meunang mampiro mah wayahna we di siga heula. Nah jangan kena mah ka surga. Numawi dina sababaraha ayat dilebihkeun ungkapan ulai kalahun magfiratun min rabbihim wa jannah. Itu we dina Quran. Maranana menang magfirah Allah jeung surga, magfirah surga gitu. Nah itu jalan kanggo menang magfirah saur ta'awe man qoma ramadana imanan wa hisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sunat tarawih itu dosa. Da sunat itu. Nah lamun salat tarawih menang pahala sahan dirinya aya magfirah lepat. Lumayan paksakeun we tarawih. Nah maksakeun sunnah tadi ngawan nafsu mah teu royong teu. Saum jeung ngawan nafsu mah teu royong, tapi urang maksakeun tina ukuran melawan hawa nafsu tapi semangat dengan iman. Nah gitu. Masih semangat kene lah insyaallah. Karena dua-dua menit di pikiran teh sepeda. Karena dua-dua mah ibu-ibu koma. Bapak teh sing ngati, mun ibu nyarita kan banyak geus 22 poin yang berang puasa sing ngati. Ka mana ta maksudna? Cek bapak teh nya isu tilu. Ini kesel ngajawab teh. Paninya ngarepan kopi panas buka. Panci diragrakeun ku ibu teh. Rumah kali. Udah dibungkus 5 tahun. Jadi ibu, kemudian saya stres karena harus memahami kondisi untuk hati budak waktu 5 tahun. Panci diragakeun budak dibungkus. Kadang itu kumane serapan tali. Nanti itu serapan tali. Dibungkus deui pan budak teh. Mata ke berusaha sekolah mati dulu. Ini kali lama, mau mata ke tempat kopi wajib foto. Jadi kita ganti dulu kira. Kalau Israel, lemah sulit. Kuapa diterangkan, ayat zaman menang magfirah, sudah. Ayah di zaman itu menang magfirah, kapak sawe di tanah neraka, tapi iman ayah. Satu saat keluar dari neraka, itu nilai iman deh. Akhriju minan nar man qala la ilaha illallah min qawli qalisan min qawli. Keluarkeun tina neraka jalma anu ngucapkeun la ilaha. Jadi anu ngucapkeun la ilaha illallah teh neraka. Nya pan keluarkeun tina neraka
Di jero di luar. Di jero banyak keluar di luar. Keluar tegak tidak di jero. Jadi mengucapkan la ilaha illallah kita neraka. Ya, kamu balik hidup di merokok di la ilaha illallah. Gue di jero juga. Ya, gitu Pak. Jadi jamaah iman tapi amal kurang, tidak memenuhi syarat untuk ke surga. Magfirah temenan karena amal teh kurang, tambah pengampuran temenan itu. Dan mabit orang melaksanakan sampai iman karena dawah Rasul yang benar sauna menang pangampuran, mensyarat tarawih benar menang pangampuran, sedangkan magfirah kacira diperlukan nanti. Ngan karena imaman tong panjang ke mantos dahat duduk. Aluna dari imam baca surat panjang jika keseru. Bandina hati bapak ibu saya ngomong berbuat pikiran. Baka enggak ke baka kaya sararea dina hati nama. Isukna imam baca surat ponok ngomong hati nama. Tayo cenah nganti. Itu baka kaya sararea dan tumigu tuh jadi panjangan. Meni maca surat panjang terbuat pikiran tuh ya panjangan. Besok orang usulkan yang dipakai duit. Kaswe balik. Jadi khusus itu bukan tidak keluar pikiran. Ya salah itu. Dengan berikut kembali ke duit gitu Pak. Mudah. Jadi nama itu khusus teh hese. Kata dulu. Nah nanti itu kembali gitu Pak. Ke sholat, katanya sholat maghrib tarik dan ada mau nantinya itu iya ke sholat udah katanya jadi udah kayu sama tapi tidak membatalkan dasar ya kembali ke gitu Pak usul PSE. Nah maksud ayah anu menang magfirah terus malah kapan begitu ayah jama di akhirat langsung ke surga jadi hisab itu. Saya pernah nese itu Pak kakubur wae 70.000 jauh masuk ke surga tanpa hisab. Cukup kasar doakan Nabi kalau dirinya doakan Rasul. Terus orang lain doakan Nabi kumasa Rasul kafiraan kumasa. Jadi hari tawar hidup Mayuna mah jauh modal kieu. Tapi rupa itu kan ada adil nanti ada orang bisa lupa tuh melaksanakan syaratnya termuslim syaratnya tinggi tak termuslim. Kedua untuk ibadah karena saja kurang bisa kan? Katilu ibadah loyok din aturan gitu. Tahajud getol para sahabat tempat orang oleh dingin kan orang yang melakukan timpan ayam tahajud. Namun para sahabat kumpul kasih tanpa hisab. Para sahabat cenah tahajud mal penting dak urang oge pan mal penting hayang tahajud. Minang kejadian. Ya. Lajeng aya deui anu manang hisaban enteng hisaban yasir. Aya kakurangan saeutik. Ade ya Allah hapunten we tak kitu sapaan teh. Ade rokok karasa dibere lagi. Aya kakurangan amal di surga teh nya Rasul teh mang nyuhunkeun ka Allah
yang sekadar meminta ayah dia dikoreh hisaban ternyata kapaksa we ieu mah kudu dibersihan heula ka surga ngan dibersihan heula teu meunang magpilok ieu mah aya dosa anu kudu dibersihkeun dina neraka kerami Pak aya nu sahukum sampai di akhirat sarajeng 1000 tahun kaya nemenan sahukum sakedeung Pak dina neraka teh sahukum teh 80 tahun akhirat kali 1000 kitu teh sakedeung aya anu 50 bulan seterus tapi akhirnya ngan pirang-pirang jama anu kadukung geuningan karasa yastorihuna dia maranehna cinggarorok ya Allah kurang bener di kadunya saktideung kaiji aya nu kaduhung teu daek nyumponan atanapi tidak mengijabah teu mangire kana panggero Allah sakitu pokil-pokil ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam ya ayyuhalladzina amanu kare benoy pa di akhirat makanas minta dipurangi kitu saurawa teh minta dibalikeun ka dieu sakedeung abdi rek numponan panggero mungkin hirup dia di rumah numabi ti ayeuna mun aya panggero ti Allah teh urang siap samina wa bae pirang saungkeus teh laburan digerak ku Allah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam siap terus teh nah memang gitu kedah kadua aya deui ilmu nu kaduhung teh atos ari nyumponan panggero ti Allah mah ngan pinaprakna teu nuturkeun rasul ya Allah balikeun abdi ka dieu abdi rek nuturkeun rasul ari ngomong nuturkeun tapi ti heula penjagaan kita ari nuturkeun di depan jarum dia aya nuturkeun ka jarum setiap muslim kudu bisa menjawab kana tilu pertanyaan. Iraha ayeuna kahiji mun ditanya man rabbuka siapa pangeranana jawabna maha ayeuna sampe tuluikeun rasul pantes teu ngakuin Allah sebagai pangeran ari pagawean musyrik wae lupa dituluikeun banyak ditanya manggil buka jawabna Allah ay pagawean muslim ngilusira di cadas pangeran makom pajakeun ku ai komen terikat ke di muara marak teh kapagi kudu kawatna kudu kitu ta bejakeun ku ai komen deung-deung itu nah coba kaduhung kenaon rasul diutus ari teu dituturkeun mah nya Pak ayeuna teh seueur ieu ustad nu gawe teh Pak keun bae rasul teh oge da sae kitu panjenengan teh rata-rata karena itu Pak betul rasul tidak melakukan tapi kan ini bagus ayeuna di media sosial anu nganyukeun tahajud bulan Ramadan teu make dalil teu tidak itu mah bukan bagus itu ya Pak aneh kembali Nabi itu oke halus tuh ya Pak umat di bodoh itu hari anu halus selesai melaksanakan apa masalah Rasul aina Rasul itu kembali saya hari beda di musai saya sok ajar bikin seperti itu tidak kuat kembali Rasul itu beda saya kita kumaha pikiran
Kapan usai ibadah marasul, marasul itu berarti beda jeung saya terlalu. Saya beki kusut Pak. Ini ayah naon sih karunya kumaha. Contoh, hari dina Idul Fitri kudu ngabdi ka kuburan mana katakan kayak naon. Jadi minta ke kuburan kantun benar. Ya gitu Pak. Lebar. Jadi kaluhun nuturkeun Rasulnya cenah bareng teh masahabat Rasul aya kene pan aya keterangan diterangkeun Ustaz ka Rasul mah syaratna kieu gitu. Rasul mah tah saumna teh kieu. Rasul mah saumna teh royo sareng putusan Quran awitan wijil fajar nepi ka surut pangapuasa. Dan sejen mah puasa teh urang penting mata kurang teh nganuhunkeun ku Allah dituduhkeun nuntun meunang dituduh di Allah jika puasa disiga kumaha Pak. Dan sejen apa kapan aya istilah tirakat, aya istilah muti, aya istilah ngamuti, jeung sajabana aya istilah tapal jika nuntun meunang dituduh mah ulah jika gitu. Bidorali mudi aya dina kesesatan ya. Kuala itu nanti aya deui jalma-jalma anu aduh minta dipulang ke dunia teh rek infak sakitu dibejaan sok infak teh mah moal bisa sesuai geus di akhirat kakak geningan harta ditinggalkeun. Teu aya nu apa-apa. Ari ditu tinggal tanggung jawabna harta dibagikeun. Nya, meunang capek digulukeun teu daek infak, teu daek zakat. Tuluy bapak mah dibawan teh. Henteu meunang capek dibikeun ka saha? Ka pamajikan. Anak diwariskeun bapak tanggung jawab ya pamajikan mana kawin deui dan kitu dunia mah ibu kitu mun maot bapak kawin deui ibu teh geus kubur boga emas boga naon teh belaan bohong kasaraki Pak lamun teh kitu mah boga aya ke mayar ka kiri gitu. Mun ditanya teh mah artos aya kene dangan ngajaban teh saya. Padahal aya kene. Cek budakna teh nu leutik mah ngomong pan aya didegungkeun. Cicing hotel mah. Ieu mah siasa. Untuk mah aya ke mayar ka kiri. Jadi siasa mah kana duit teh kitu nanti. Ada budak teh kajian jadi presiden, maju juga bapak teu meunang. Ibu budak hidungna. Cek budak teh mah tukang bohong manaya kene atas dia gungkeun mana cicing. Jadi jujur teh kurang sampai jadi presiden maju mah. Nah gitu Pak. Aya kadukung teu infak dina surat Al-Munafiqun. Ya Allah pulangkeun abdi ka dunya, abdi beramal soleh, abdi rek sodaqoh. Geningan ayeuna mah tinggal tanggung jawab kahadean teh. Tadi bulan Ramadan kesempatan mau infak, sodaqoh sok samantunna. Aya ibu-ibu nu naras ka Rasulullah, ya Rasulullah, kenging abdi infak bari teu bebeja ka saraki. Dahatan disyarati pada kenapa kok kuma seorang supek baik atur ulah nabikan ngarusa kebakaran mata apa atur nah gitu mah diatur jadi infak biasa ibu menang ganjaran salah kiri kebagian ganjaran bapak oge infak wajah ke kebagian karyanana karena setuju mendukung ibu teh najan sakura warga, najan anak, najan pamajikan, najan sarati,
Mun bapak impak itu tuh satu juta gimana mau menang kade kan itu apa menang mah. Datang dukung hari pun di dia apa dukungan teh ada. Karena impak Jumaah tak saruna tak baju kokona tak kopiah tak altosna terkadang kain impak di sini hebatnya. Buat di bisa bisi mere gede. Maka terus juga satu ibu buka pikirannya di seorang lebih kebanyaran di sebelah kenapa? Nah ibu seorang pelajaran seorang ibu diturunkan di jalan impak 2.000 cek malaikat yang turun 2.000 ya ke surga. Tapi pemaca miskin tadi dia adilna meninggal juga tapi ningal tina keikhlasan dan kali ulah sawat pikiran kenaon gede oge ari teu ikhlas kajian sareuti ku bari ikhlas gede ini dibalik ke ibadah saya di ikhlas ini gede bari ikhlas jadi anu kaduhung ke nyumponan panggelar surat Ibrahim lahir aya nu kaduhung kenuturkeun Rasul katilu aya nu kaduhung teu daek sodaqah padahal bisa itu dipayung deh dia cek beureum dari kabeli ini teh siapa aya rezekinya meureun kabeli ieu tuluy ngobrolkeun beladinya atau ketika tengge beres itu kenapa sebab semangat perintah memanggil kita terusan dari rezeki dan dia mengawatos sampai kadu pun menterima itu selama akhirnya kenal nah itu banyak kaupat ayat zaman panhum salah nuturkeun jangan disurat Allah karena sudah dituturkeun dari pek dengan daya kagak Rasul. Jadi akhirat itu mana tuh? Dasar nutul. Kalau diterangkan ke zaman-zaman anu dituturkeun moal tanggung jawab. Kanu nuturkeun gitu. Nah, kudu nanggung jawab tuh diri-diriku. Di akhirat berat. Enak perlu nanggung jawab, makanya mulut loba begitu berat. Ya anu menturkeun teh pokoe ya Allah cenah tah libat kadapkeun we sikana geus mawa abdi kana kasasaran. Masalah Allah tama saya makan amal masing-masing. Nah atuh make nuturkeun teu nanyakeun itu. Tatina obatna tadi solusina kahiji. Tos we mun aya panggerti Allah teh kudu nama tersentuh kapan urang diciptakeun ku Allah ditempatkeun di bumi ku Allah dirizkian ku Allah diberi udara bernapas ku Allah diberi cahaya matahari ku jika tuh ayeuna masih tersentuh mun aya panggerti Allah ya ayyuhalladzina amanu ya'manu kadua dina ngalaksanakeun amal yakin ka Rasul saya tuturkeun we Rasul saya dari Rasul itu mantok berarti goreng rek saha we kaya alasan rek ulama rek ajinan lamun maturakeun beda jeung Rasul goreng sakitu Pak dan saya makan Rasul katilu minta sok najan saeutik oge itu Pak sakumaha we terserah ditetapkan tang hari sawalna zakat fitrah yang wajib zakat ibadah kudu dikaluarkeun zakatna ka asup budak leutik ngajan dina kandungan mun geus hirup kaluarkeun zakat sasok teh kurang lebih 2,5 kilo toang makanan pokok di orang bias menipun ku bias ku korma dipek wae Pak malah nabi pada itu ku korma ngan ulah ku bias teh
Yang persamaan makanan pokok. Pada itu kurma di orang kubeas, ada kurmanya berapa? 2,5 kilo. Ya. Kami di daerah makanan pokoknya jagung, mana? Karena setelah kubeas, makanan pokok ayam kukui bisa jadi Pak. Ayam putih pun zaman Nabi. Ya. Jadi satu sok makanan di orang kubeas sesuatu kurang lebih 2,5 kilo. Silakan. Dengan beras 2,5 kilo. Boleh. Macam nama guantos atau 2,5 kilo atos. Beakimah. Dua kali kata putra beakimah. Untuk atos 2,5 kilo. Pak. Beras 2,5 kilo senilai 30.000. Jadi kalau Bapak Ibu zakat atas 30.000 sana zakat atas beras senilai 30 bil mana? Diulang dari panitia telah zakat kaku dari mak beli ke bedmu dikibul. Itu bukan dengan uang tapi dengan nilai disebutkan bil boleh 2,5 kilo senilai 30.000 masih kan 30.000 terbuat bukan dengan uang dengan nilai kayaknya malah sok bisa gitu terusan gitu untuk maliliurnya benar jadi apa catatan kedua dia akhirnya gimana sanes zakat fitrah namanya titipan kalau zakat fitrah kayak perubahan status setelah biji sawal namanya jadi zakat fitrah ini bijil pacar ketika sholat terus dari sesuatu sesuai zakat fitrah itu sudah berubah status jadi yang tadi ganti sukanan can jadi zakat fitrah zakat fitrah baru terjadi status zakat fitrah tanggal biji sawal mimiti bijil hajar tapi kan sholat isu kanan terjadi zakat fitrah baca jadi dibagi gede karek titipan nama ya Pak mata sing hati soalnya setengah lebat dan video apa yang bisa dibagi kerjanya diatur ke Bapak Numari wajahna zakat fitrah mah kedah kanu amanah sanes sakadar jumlah uang beas tapi sesuai syariat status zakat. Nah, jadi lamun sore di posisi mana nama titipan biasa. Supaya repot tah di rumah dia sekian atau bagi sekian kayak bagikan subuh serempak gram. Jadi namanya titipan. Nah itu dari cabang jamaah anu sok siapkan tapi dibagikan ke mustahik subuh. Nah itunya prioritas di dalam mustahik fakir miskin bisa bila. Ada ibu sabil teraya. Nah, membayarkan ongkos perjalanan. Terus report memerdekakan nama saya kaya. Jadi saya setelah dibagi dalapan kali. Mari di dalapan asnaf kudu dibagi jadi satu asnaf sapara dalapan. Karena kebijakan sanes itu skala prioritas. Fakir miskin itu diprioritaskan. Kedua bisa bilang itu kayak ayah ambilin maka kapakir miskin hiji kamilin dua pakai miskin hiji kamilin dua atau ambilin gitu mah. Nah gitunya jauh masalah kayak nanti kantor saya kasus nitip gimana nitip nyapi isu karena
wajar. Kumaha tuh nu manggi simkuring sok seringan pikeun mangga titip ngan tos we pami maot meh tanah leci tos jadi 4 wetok. Nah jadi kahadian bisi mah. Pada ibu pada bapak maot mah. Ya, iya. Hiji mah ya tos hiji deui. Simkuring ngabikeun hukumna. Kumaha upami masuk dina salat Id. Simkuring ngajawab kacida. Salat Id wae masuk kacida. Jika ada kebiasaan bener. Tapi terjadi Pak. Terjadi kan harus ada jawaban. Harus ada solusi. Nah, apa kaitannya ke mandi beda di sholat biasa, hari sholat Id rakaat kahiji 7 kali takbir, rakaat kedua 5, hari sholat biasa kan. Nah, itu mah cenah mun masbuk nya sok we takbir sabaraha kali takbirna 7 atau 5, tong mikir 7 5, makmum mah kudu nuntut imam saja. Itu nah, tong hitung abdi teh kudu 7 atau 5, tong mikir 7 5, kuring teh mamung tutupkeun imam sakitu. Ya, atau jangan 5 tong hitung 5 teh bunyi. Contohna, lamun Bapak Ibu masuk ke bagian sarokat terakhir tahiyat teh. Ayat itu dari tahiyat rakaat kahiji. Kau mikir tahiyat rakaat kahiji, kuring makmum nuturkeun imam. Malah cari tahiyatna gitu we, tidak imam. Cari tahiyat akhir. Jadi kau mikir tahiyat akhir dina rakaat kahiji, tapi kuring jadi makmum nuturkeun tah itu dina salat ini. Nah gitulah. Terus rampung 10 menit. Kapunten ya, memang simkuring di Tiga Negeri menuju acara agung pemuda versis se-Jawa Barat nuhunkeun penjelasan mengenai metodologi istinbat ahkam, cara mengistinbat hukum dina Quran Sunnah dihadirkeun anggota-anggota Dewan Isbat. Simkuring panggelana kelas Jarban sanes biasa lolos. Pada simkuring sekretaris gitu. Dan sareng pemuda siapkeun pokona keperluan. 2 hari siapkeun sareng makan kamu buka segala macam. Bapak-bapak pilih oyong among ke itu ningali nu Bandungan mana. Dan itu dicari Pak. Itu dari pesta bayaran. Anak muda ngadon buka di itu sih era. Maka pada itu ayeuna pengen jaga Ustaz Urus lajeng kaya Ustaz JJ pakai ketemu ngadugikeun metodologi bab ieu bagaimana mengistinbat yen pamana zakat fitrah harus tanggal 1 dari terbit fajar, bagaimana mengistinbat hukumna gitu Pak. Maka biasa mereka itu mah masih kena waktu, insya Allah itu bertingkat tabuliman. Terakhir Profesor Maman Abdul Rahman mengenai istinbat fatwa sareng bab keuangan akibat bab jual ada bab investasi bab BPJS studi Dewan Isbat. Nah itu simkuring dari kudu ngada perlu keluar ada cangger ada gitu. Itu banyak insya Allah mudah-mudahan lancar terbuka keilmuan. Ada Pak, mari Dewan Isbat tidak menutup keilmuan karena tadi kusimkuring diterangkan ke Bapak ke Ustaz di kumaha cara salat Rasul silakan tanya. Oke Bapak ke paling terbaik nanyakeun tulis salat coba salat Bapak itu, tapi lamun nanyakeun insya Allah. Versis tidak ditutup keilmuan, malah simkuring di pangalengan bisa terus pangaosan istiftah sebabnya pas kumpul kerja pertanyaan saya
17, 20 Pak. Di eta lain ada gitu. Kedua di tiap malam Sabtu kedua kali yang mengkali masyarakat kami patarasan pada dosen nawaran patarasan. Jadi di versi bukan. Sehingga untuk bisa menjawab mualnya mana urusan agama yang Allah pada menjawabnya. Jadi ditabuhkan punten masalah itu ditabuhkan. Nasional status era lain urusan era tahu jawab di mana? Ibadah menjawabnya yang mana? Terus salah pengapa jadi salah paham. Nah gitu lah. Sakitin baturkan aku pelihara wastagfirullahaladzim wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mutiara hikmah rengse diberikan ku al-Ustaz timbang nun Ustaz jaga kumulku khairon kasiron nambahin harewat ka Ustaz bilih aya patarosan kumaha bari ditampi mana seorang bilih aya mana ka ibu-ibu atau di bapak-bapak bilih aya patarosan pas lebih lama si ayah. Oh ayat di KPG mana di aturan? Betul, Ustaz. Tumaros Ustaz. Tinggal di channel YouTube Ustaz. Terangkeun bere orang terbiasa mengkolkeun paniatan sedekah seseorang. Baharita dicontohkeun ku Ustaz aya sedekah ka Mekah Palestina nanging panitia merayogikeun ambulan pemintauan Fatwa. Ustaz dicara. Tah ieu aya nu rada sami Ustaz. Di Al-Ka'bah kawitna sapadik teh masjid Ustaz. Ayeuna paling dia dibangun masjid beralih fungsi eta teh janten madrasah. Nah eta kalebet anu mengkolkeun paniatan margi seueur jamaah anu dipayun ngiring ngawangun eta masjid. Aduh cenah kumaha ada paniatanana teh heula jang masjid sedangkeun ayeuna di ageng madrasah. Sakitu kita Ustaz atur bantos itu di Pejabajak sama bahkan atas kota Palestina hanya 50 juta. Oke di Pejabajak sate anggaran bulan mau kau perangkat acara itu 22 juta kita sih goreng teh panitia sudah meja besar daya antos dari Palestina 50 orang kamu dia berbanyak tak perangkat bulan sami dekat saya kene itu jadi boleh pula sama bima yang kain iya ada kain ada kata kayak kemarin bulan ini kayak ini segala macam gitu karena haruan panitia bayar nah masih juga dikatakan konfederasi, tapi alhamdulillah ini beres perangkat itu. Jadi upami wakaf, upami infak ayat-ayat lebih. Nah itu ayat-ayat. Iya tanah di wakaf hoyo ke masjid. Lebih ayat nah, seperti terjadi atas masjid nama terdiri ke namun di sebatas tentunya di tos agar masjid dia tidak
mengubah di diri alih fungsi, tapi terlingin ke masjidna namanya itu ya kok madrasah mana di Singgurima masjid di bongkar dikaburkan masjid jadi di luhur diharap dari madrasah mana tersabit tidak mengubah tujuan wakaf mana tersabit melihat sanis jadi masalah sekadar ahli fungsi namakan ya melihat di bongkar sana balikin ada miskin mati Allah itu insya Allah tak beli kira tuh ya mana tersabit tapi tetap harus melalui musyawarah. Revisi pemimpin diajak musyawarah, sok ayat musyawarah tapi insya Allah jadi mahasiswa biasa dimakmurkan. Tak perlu nama olahraga, tapi bila ya ni. Sekedik. Oh, sekedik. Dan jalan enak tos ngawitan katinggal sehujan wae san karosan di Syawal Idul Fitri hujan patalosanana teh soreos upami di masjid ngayakeun salat Idul Fitri eta rumina sakitu teu naon Bede hujanan matang tena itu Mas. Terap ke hari pokok mah pokok sholat di mana baju ilat liar kaldu masjidan matahur ieu bumi dijadikan kergaulan ke tempat sujud jeung alat bikin bersuci sahawae nu kasarana waktu salat belum di mana asal sanis kuburan sanis WC. Nah itu lajeng ayah Abdullah bapak sholat lohor di buruan siapa? Nan Abdullah di masjid gitu. Ya nanti tadi jam jalanan. Jadi kalau bapak sholat lohor ya di buruan lalu ya mah mau di sawah nih kayak gini kalau sunasal lain kuburan lain WC. Abdullah nah sholat wajib bapak-bapak di masjid. Ibu-ibu Abdullah di bumi tapi mana? Bapak di bumi sah, ibu di masjid sah. Sholat id Abdullah di lapangan. Sholat id Abdullah di usahakan adalah di lapangan. Kami daya ya tempat melekat bisa jadi gudang, bisa mana? Upami hujan, antong hujan, mana bila di tempat bisa jadi masjid dan